Sunda, bahasa Sunda, bahasa induk orang Sunda. Ayang-ayang gung goong narawe menaki mas tanu nu jadi wadah namane kitu tukang olo-olo cobaan nu hirup nu kecukupan niat jadi pangkat katon kagorengan ngantos sanjeng dalem lempar di lempong jalan ka Batawi ngampong ngarupipi jam nu ompong ayang-ayang gung goong narawe. Contoh dongeng. Aya maung eukeun mah geus kolot katambah gering ngalungsar handapeun tangkal kai bari gegerungan. Sato-sato nu kungsi menangkan nyeri ti manehna ngarumpul ngariung di hareupeun maung nu keur gegerungan teh. Sia make gegerungan rek nyambat ka saha nyaheun sia mah sato jahat. Nempo kalakuan munding kitu sakabeh sato nu harita aya di dinya sareng diakei akeyan. Kabeh sato nu aya di dinya ngaheurikeun maung nu keur sakarat. Kajaba sakadang kuda nempo sato-sato sejen galupira teh manehna mah purbo gede. Kunaon sakarang kuda maneh kalago gede kitu lain teh je nasi belang teh ku sampean lain bagelan si kulo ditakuk kaula mah lain teu ngewa kana kalakuan maung teh ngan waktu ieu kaayaan pan keur gering parna manehna teh keur sakarat sakedeung deui oge bae kuduna mah sato nu keur sakarat teh ulah diheureukeun kitu meureun ceuk batur teh rajin aya pawangi kanu keur sakarat. Sanggeus ngadengi omongan kuda kitu, saukur sato nu aya di dinya jarempe sarta pating laleos kaleuweung deui. Bahasa Sunda, bahasa Sunda, bahasa induk